Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kobul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita anak jurig bagian anu kadua. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Jai Jack. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, kantun subscribe heula. Nginghilap, di like, di komennya nusa seur-seurna. Lainna naon, mamang mah sok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Sarana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atau napina deui dina grup-grup WhatsApp, seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atau napi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng anak jurig bagian anu kadua. Kumaha lajengna? Sorot si kopina, betot si mutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung ges. Harita getih jeung nanah terus kaluaran beuki loba. Ngaburial teu beda we jeung getih tina beuheung anu dipeuncit. Terus jeung terus ngaburial teureun-eureun nepi ka ngabayah bah dina taneuh handapeun tangkal caringin anu sakitu badagna. Sairing jeung kitu bau hangru beuki santer kaangseuna. Eta bau anu jadi ciri khas karena kehadirana makhluk jahat sabang saning setan dedemit. Kejadian eta jadi tanda lamun ruwatan anu pernah dilakukan ku Kiai Damasik geus kapugar. Kekuatan setan anu salila 20 tahun kapasung akhirna ngencar kulantaran kalung hanjlina dibuka. Serbung tina leberan getih, ujug-ujug meledug kaluar haseup hideung. Eta haseup ngagulung didinya, teu nyingrai sanajan katebak ku angin. Samalah kadituna, eta haseup teh ngabentuk wujud tangtungan. Ngabentuk dedegan jalma, ngan ukuranana teu ilahar jeung jalma biasana. Ukuran jangkungna aya kana 3 meteranana. Bekilila gulungan haseup teh seutik-eutik jadi robah anu akhirna ngajirim jadi makhluk pikasieuneun. Awakna jangkung gede bari carucukan, panona burahai beureum, huntu narang ngeteng mesarua jeung huntu ajak. Dina sirahna nyuat 2 tanduk sapanjang curug. Meureun eta teh anu disebut jangrong dawuk teh. Salah sahiji setan paling jahat anu pernah aya di alam dunia. Umurna meh hampir 7000 tahunan. Waktu zaman manusia masih kene saeutik. Teu loba jiga ayeuna. Eta makhluk geus aya sarta ngagegeuh di sumur laut paling jero. Kulantaran eta makhluk mindeng dipuhit ku jalma-jalma, mindeng dipuja sangkan bisa nyubadanan sagala pamaksudan manusia. Nyantukna eta makhluk teh ngencar sarta ngulayaban ka alam karamean. Ngan soal ngancikna kana kalung hanjeli can kanyahoan sasakalana teuing kumaha asal usulna.
Samar-samar meh teu kadenge eta makhluk tengeh keh seuri. Mata kukurayeun bulu punduk. Sapasang panon beureumna molotot ka arah ngaleosna karsih anu mawa kalung hanjeli. Beuki lila seurina eta makhluk beuki tarik ngaweuhan, sorana minuhan satiap juru eta leuweung. Nepi ka jangkrik jeung sato sejena teu waranieun nyuara, soak ku ngadenge seuri eta makhluk. Sedengkeun di arah-arah kulon, panon poe geus tilem sagemblengna, caangna beurang kasilih ku merdongna wanci peuti. Ayeuna urang kocapkeun di tempat sejen, satepina ka imah, karsi lain buru-buru kacai, lain buru-buru nohonan kawajiban sholat, tapi ngadon diuk dina korsi, bari nimang-nimang kalung pamanggihna. Padahal kurang kumaha indung bapana tepetot-petot ngelingan dina soal ibadah. Tidak letik dijujurung ngaji, tapi ari can aya hidayah mah tetep we hese sanajan geus ngarumah tangga oge. Bari diuk sarta merhatikeun kalung hanjeli, sakapeung karsi surangah serenge sorangan. Sinar matana telek jiga numbung leupas tina eta kalung. Padahal mun ditempo ku sareretan mah eta kalung eueuhan istimewana. Ukur untuyan hanjeli hideung digantelan ku bungkusan lawon hideung. Tapi sinar panon karsi teu beda jiga jalma nu keur nempo kalung perhiasan. Karsi memang teu sadar. Sabenerna sacara lemes manehanana mimiti kahipnotis, kapangaruhan. Cohagna tina eta kalung ngaluarkeun panceran aneh anu lamat laun mangaruhan kana pikiran jeung pangrasana karsi. Sabot keur anteng-anteng kitu, ti luar imah kadenge aya nu keketrok uluk salam. Sorana sora awewe rada umuran, karsi anu apal kana eta sora mangrupakeun sora indungna, pok manehna nembalan bari teu ngejat tina tempat diukna. Ka jero wae mah da teu ditulakan ieu. Teu lila kulutrak panto imah teh muka. Sup saurang awewe kolot mulubus asup, tuluy gek diuk gigireun karsi anakna. Nyai, di mana tadi sore teh nyai? Ditayangan ku emak kaditu kadieu eueuh, tos di mana? Tanya indungna mimiti muka obrolan. Oh, jadi emak teh tadi sore kadieu? Enya, emak tadi kadieu bubuhan aya perlu. Terus ari hidep ka mana atuh diteteangan teh eueuh geuningan? Tadi sore abdi nuju ameng ka teun mimin mah. Walon karsih bari kuram kireum. Hih, paingan atuh. Lain, maka dia teh peda kalat katalatahan ku pakohar dunungan salaki hidep. Ngabejaan cenah jang darja moal waka buru-buru mulang nyai. Har, nah kunaon cenah Kang Darja bet moal waka buru-buru mulang mah. Ngadenge beja kitu ti indung nama kakarak we karsih daria ngabandungan. Cenah mah keur loba pagawean, mata kabejaan teh mihidep teu arep-arepeun. Kitunya. Aingna ari sugan teh rek mulang pageto. Hanas kaleuweung neangan kem meh hampir karsih kaceplosan tina nyaritana ngan untungna teu kebat. Saha anu kaleuweung nyai? Tanya indungna kerung heran. Ai. Sanes kaleuweung mah maksa de hanas nyidem ka sono ari pek teh Kang Darjana moal waka mulang mah. Nya heuwe sing sabar nyai. Angguran mah syukur salaki hidep keur loba pagawean. Nya oge sih mah. Panon indung karsi terus mencrong kana kalung hanjeli anu dikekeuweuh ku anakna. Eta jiga kalung nyai. Nah, kalung di mana eta teh nyi? Oh, ieu kalung pamasihan mimin mah. Kunaon kitu mah? Sakali deui karsih nyalenggorkeun jawaban.
Ah, teu kuna naon ngan aneh we. Eta kalung teh jiga kalung jimat geuningan Nyai. Indungna Karsi nyaritana kitu bubuhan nempo gagantelna tina bungkusan lawan hideung. Ah, duka teh teuing atuh mah. Peda pamasihan mimin we ieu mah ku abdi pangandirawatan oge. Tapi ari nempo bentuk nama jika kalung jimat Nyai. Cek mama mending tong ngukut tukarar itulah Nyai, moal aya mangpaatna. Nyaduka ari soal kalung jimat sareng sanesna mama. Peda mimin masihan ieu kalung teh kagegelan pertikahan cenah kangge abdi emak. Lah, ari cek mama mending bikin deui we eta kalung teh kasih mimin. Kunempona oge asa tegaranah kana hate Nyai. Cek indungna nyarita kitu nate. Indungna Karsi bari ngusapan punduk. Pedah beuki lila nempo eta kalung asa ting sariak teu puguh rarasaan. Nu jadi hanjakal, nah bet indungna anu datang. Coba lamun bapana anu datang sarta nempo kana kalung anu dicekel ku Karsi, pasti bakal apal lamun eta kalung teh jimatna si dukun Dayus teh. Apanan anu ngabungohan ngajambret kalung tina beuheungna Ki Dayus teh bapana Karsi pisan. Nyatu mah kin we anjing urang pulangkeun deui ku abdi. Walon Karsi semu ngabalieur. Atuh kaditu nama harita indung bab indung anak, indung jeung anak teh uplak deui ngarobrol kana obrolan anu sejen. Nepi ka wanci sarereuh budak, kakarak we indungna amitan balik ka anakna. Saditinggalkeun nana ku indungna, Karsi ngaleos ka kamar. Terus kekadengan bari ngilikan deui kalung hanjli anu masih keneh dikeukeuweukna. Alih-alih ti kitu, Karsi anu keur anteng teu yeuh apaleun. Lamun disaluareun imah dibeh tukang, aya anu keur ngajegah dedeganana jangkung bari sakujur awakna carucukan. Karsi mah tonggoy we hanjeuli haben diilikan. Teu sadar lamun beuki lila ngilikan eta kalung, pikiranana beuki kapangaruhan. Alam kasadaranana seutik-seutik kapangaruhan. Ngan can kanyahoan pangaruh naon anu bakal karandapan engkena ku Karsi. Waktu nincak wanci sarereuh kolot, kakara we Karsi meuleukeuai. So, kalung teh diteundeun di juru di pansarena. Simbut dibetot ngabulankan awakna. Geus kitu mah reup we Karsi teh peureum. Teu ngabutuhkeun waktu lila oge tuluy ngaguher sare tibra. Kerek bongkrek meuni nyegrek. Beuki peuting, hawa beuki karasa nyerecep tiis. Karsi beuki metot simut ngabagudeud awakna. Di luar imah sinarieun sora-sora papaes peuting kayaning jangkrik cari cangkas cicir teu kadenge di sarada. Anu kadenge malah sora nyeorna angin, awor jeung melewungna sora ajag leuweung ti kajauhan. Srek. Srek. Kresek. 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 Teu lila kadenge sorang ngresek kalakai katincak. Sorana teu eureun. Terus kadengi jika sora lengkah suku. Nya, eta sora teh memang sora anu keur leumpang. Sorana eureun-eureun sote pas hareupeun panto tukang ngeun imah Karsi. Kadengi sora panto diketrok tilu kali. Karsi masih kene ngaguher tibra, jadi teu kadengieun sora anu kaketrok. Selang sakeudeung ketrokan panto kadenge deui malah leuwih tarik. Kadituna tambah beuki tarik meh jiga di gedoran. Akhirna Karsi ngulisik nyaring gigisik panon bari ngagerendeng. Duh, nasaha atuh anu ngagedoran panto wayah kieu nya. Kang Dirja kitu. Panasaran Karsi buru-buru hudang. Guragiru kaluar kamar nuju ka panto hareup. Ngan acan oge tepi lengkahna kandeg.
Karsi teh ngarandeg sabab sorak ketrokan panto teh kadenge deui. Manehna kaget. Dumeh sorak ketrokan panto teh lain di tempoa, lain di panto hareup tapi di panto tukang. Karsi malik bari kerung kaheranan. Ceuk pikirna, saha anu kaketrokan panto ti tukang? Bari geus tengah peuting kieu. Mun teh mah tamu asa piraku jalan tukang. Mun erek oge kana panto hareup atuh lamun rekna tamu mah. Gedoran panto beki jelas jeung eces kadengena ku Cili Karsi. Saha? Tanya Karsi rada tarik. Tapi taya jawaban. Ukur ditembal kuriuhna sora angin. Tidinya hate Karsi mimiti tegena. Dasakanya homanena di tukang mah lahan kosong jeung tampian para giku kumbah wadah. Jadi saha atuh anu gegedor kana panto teh. Pikeun meakeun rasa kapanasaranna sarta ngawani-wanikeun diri, Karsi ngagedig muruk ka tukang. Memeh mukakeun panto nyokot heula bedog anu nyelap dina bilik. Seutikna pikeun jaga-jaga mun teh mah anu gegedor teh bener jalma jahat anu niat boga teu anu boga niat teu hade ka dirina. Ngan barang brai panto dibuka, gening taya sasaha. Jalma saurang-urang acan. Padahal tadi mah jelas aya nu gegedor kana panto. Atuh Karsi beki kaheranan, terus culak-cileuk merhatikeun sakuriling bungking. Bedog dina leungeuna dicepeng beki pageuh, tapi weleh teu kasampak aya jelema. Anu katempo ukur rajegna tatangkalan di lahan kosong. Heh, tong sok ngaheureuyan geura. Mun rekna tamu masing sopan. Ulah kieu carana? Sok, gerak keluar, keluar. Jorokan Karsi kitu, angger tayanu nembalan. Tidinya Karsi beki tambah heran. Jelas-jelas tadi ayanu gegedor, tapi gening mana jal mana eueuh sasaha. Pikeun mastikeun, Karsi terus ngadago di lawang panto. Tapi geus aya kana 10 menitanana, kayaan teh tetap sepi eueuh jalma saurang-urang acan anu katempo. Sanajan masih bingung, guragiru Karsi meuneutkeun deui panto, bedog diselapkeun deui dina bilik. Geus kitu mah leos weh Karsi ka kamar. Di kamar manehanana ngagoledag, terus metot simbut di bagudeud deui awakna. Teu lila tidinya oge, tuluy ngaguhar deui weh sa Karsi teh sare deui. Ngan anu matak aneh, anu katempo di bagudeud simbut teh lain Karsi wungkul, tapi disagedengeunana aya jujul jiga aya jalma anu maturan sare Karsi bari sarua di bagudeud ku simbut sahiji. Waktu teu karasa nyerelekna marengan rumingkangna insan di alam pawenangan. Caturkeun poe isukna, harita Karsi gebras-gebrus mandi. Rengse mandi baru di buru-buru disalin baju, terus nyisiran buuk bari ngeunteung. Sabot ngeunteung manehna nempo lebah beuheungna jiga aya anu ngagaleng beureum. Bari kerung Karsi nyidik-nyidik lebah anu ngagaleng sarta dicampaan. Har, geuning beureum ieu beuheung aing beureum kunaon nya? Jiga tapak nyedot nya, tapak nyedot biwir tapi sahanya anu nyedotna beureum kieu. Rada lila Karsi nyidik-nyidikna. Sanajan teu ngarti tapi teu mikir anu aneh-aneh Karsi teh. Meureunan balas dicocoreungit atawa tumbila. Katambah kudu guragiru ka pasar Karsi teh pikeun meuli kaperluan sapopoe. Mun kaberangnakeun mah biasana pasar teh geus tarutup atawa lamun bukana oge geus bareak bahan-bahan dapur teh. Atuh beres dangdan, Karsi guragiru indit nuju ka pasar. Pasarna lebahna aya ditungtung lembur. Teu poho memeh indit, Karsi meundeutkeun jeung ngonci heula panto. Saindietna Karsi di jero imahna samar-samar aya saurang jalma keur ngajanteng nangtung. Tapi teuing saha,
ngaliwatan jandela eta jalma terus nyerengkeun ka arah ngaliosna karsi anu ngaleungit di pas pengkolan. Sedengkeun karsi mah tonggoy we leumpang nuju ka pasar. Jarakna lumayan jauh, jadi rada lilah mun disorang ku leumpang mah. Bubuhan harita can aya mobil, can aya motor, jadi kamana mendit teh pasti kudu nikeureuh leumpang. Paling henteu oge nya naik sado lamun boga jeung ongkosna. Sapapanjang leumpang aya hal beda anu dirasa ku karsi. Setiap jalma nu kaliwatan pating rareret jiga ka jalma anyar pinanggih ka manehna teh. Pok-pok-pok pada naralek, padahal biasana tara kitu. Samemehna boro-boro pada nalek ngalieuk oge henteu, cacak-cacak karsi masih batur salemburna. Tapi ayeuna mah aneh, kabeh jalma nu kaliwatan jadi naralek naranya ka dirina. Hal kitu teh lain tai alesan. Inti masalahna nyati karsih-karsih keneh. Sikep karsih anu kurang someah jeung adab kasasama. Ngajadikeun batur salemburna kurang pati rarasepeun ka karsih. Keur mah kitu katambah gede hulu deui karsih teh. Mun nyarita sok togmol tara tedeng aling-aling jeung teu make tilam. Jadi wajar lamun urang lembur rada acuh jeung hare-hare ka karsih teh. Tapi sinarieun poe eta mah kaayaan teh jadi 180 derajat kabalik. Sakumaha anu dicaritakeun tadi, sakur-sakur jalma anu kaliwatan pating lalieuk padah nalek ka karsih. Karsih sorangan sempet heran. Tara tibiasana urang pilemburan mere budi marah mai kitu ka dirina. Karsih sabenerna mah can ieuh nyahoeun. Lamun kalung hanjri anu keur dipakena mere pangaruh anu kuat pikeun dirina. Mere daya pikat silir asihan tara puncak meh sajajar jeung ajian jaran goyang. Teu beda jeung Kidayus waktu hirup keneh kumelenang di alam dunia. Pan Kidayus teh bagenan pisan sering pisan nyarean awewena. Rek teu kitu kumaha sabab anu nyandingna nyaeta Jarong Dawuk, salah sahiji setan paling jahat anu umurna geus ribuan taun. Meunang satengah jalan di lebah simpangan karsi pasarandog jeung Nini Ijah anu kamari panggih di leuweung tea pamirsa. Rek ka mana nyai? Tanya Nini Ijah di barung neuteup aneh tur kaget. Aeh, gening Nini, abdi bari ka pasar ni. Oh kitu, kumaha geus meunang kembang teh nyai? Teu acan Nini, kabujeng kapoekan kamari teh. Matak oge, kumaha atuh. Rek ngala kembang kaleuweung mah mending beurang ulah wanci sareup nanyai. Muhun Nini. Duh, ieu teh nuju rusuh. Bilih kasiangan manten, pasar bilih kabujeng tutup di kantor atuh nininya. Heug atuh, ji. Tapi ceuk Nini, engke mun geus mulang ti pasar, wayah nanya hidap kudu mulangkeun deui naon anu pernah dicokot ti leuweung ku nyai. Nini Ijah ujug-ujug nyarita kitu jiga nu geus nyaho sagala rupana anu dilakukeun ku karsih kamari basa di leuweung. Ngadengi kitu karsih kontan curinghak. Naha si Nini bisa nyaho lamun manehna memang nyokot barang ti leuweung. Tepatna nyaeta nyokot kalung hanjeli. Seperti biasa karsih ngawalon ku jurus ngangelesna. Har, ari Nini nyarios naon sini? Asa teu ngarti abdi mah Nini. Aeh cu, gelis ulah sok ngabobodo ka kolot mah. Mending pulangkeun deui naon anu geus dicokot ku hidep ti leuweung. Nini mah sakadar ngingetan we bisi aya kajadian anu teu dipiharep karandapan ku diri hidep ka dituna nyai. Ih, apa Nini oge panterang? Waktos di leuweung abdi nuju milarian kembang lain Nini. Cu, gelis ulah sok ngangles. Sok buru-buru pulangkeun deui nya eta barang teh ka tempat asalna.
Nini mah nyah pisan ka hidap teh, cu. Ni, abdi mah teu maos nyokot nanaon ti leuweung. Ulah sangeunahna nuduh teh ni. Haling ah, ngadon meakeun waktu, haling. Abdi kudu buru-buru ka pasar, Nini. Beres nyarita kitu, Karsi ngajengkat. Semu ngadupak ka Nini Ijah bari jejebris. Si Nini bati gogodeg we ngabandungan kalakuan Karsi model kitu. Menang 20 lengkah, Karsi ngajengkat. Ujug aya rasa penasaran. Ret, Karsi ngareret deui ka tukang. Barang direret, tayohna Nini Ijah teh geus eueuh. Nempo kitu mah Karsi garo-garo teu ateul. Kajadianana persis pisan seperti kajadian papanggih kamari di leuweu. Tapi kajurung kudu buru-buru tepi ka pasar. Hal eta tepati dipikiran teuing ku Karsi. Manehna ngaleos ngagedig deui nuluykeun leumpangna nuju ka arah pasar. Di pasar cukup loba anu dibeli ku Karsi, kaya ning bumbu dapur, lauk asin jeung anu lain-lainna deui. Wanci pecat sawen, sagala kaperluan balanjaan geus kacumponan. Gedig deui Karsi murubalik bari angkaribung ku babawaan. Jalan balik anu disorang beda jeung jalan anu tadi. Karsi milih balik jalan ka sisi lembur, mapai-mapai galengan sawah. Anu kadituna beras ka kebonna dapuran awi. Sabot keur leumpang, Karsi ujug-ujug dipaksa ngarandeg sarta dipaksa oge cina ngalieuk ka belah kenca. Ret, Karsi ngalieuk, barang dilieuk, bre. Teu jauh katempo hiji gundukan taneuh bentukna manjang sarta ditetenggeran ku papan lebah sirahna. Karsi langsung nyaho, lamun eta gundukan taneuh teh makam atawa kuburan. Nah, kuburan sahanya eta teh? Kitu gerentesna Karsi, laju ngalengkahkeun suku. Sukuna jiga aya nu maksa sangkan ngadeukeutan kana eta kuburan. Sanggeus deukeut kana eta kuburan, ge Karsi cingogo gigireun eta kuburan. Tuluy nempo kana papan padung di mana natrat jelas sabaris ngaran. Kidayus. Saha Kidayus teh nya? Horeng si mana horeng, eta kuburan teh kuburanana Kidayus, saurang dukun lepus anu binasa alatan dikeprak ku urang pilemburan. Sabari mencrong kana padung, dina pikiran Karsi ujug-ujug ngalolembar bayangan-bayangan kejadian 20 tahun katukang. Sagala rupa ngeunaan Kidayus, mangsa hirupna daratang narembongan. Soal jadi dukun, soal tukang nyarean awewe. Anu terakhir mangsa Kidayus dibuburak nepi ka paehna. Katempo didinya aya punduh sarju Kiai Damasik kasup bapana sorangan anu keur ngarepuk Kidayus. Eta kajadian kabeh daratang kana pikiran Karsi. Padahal waktu harita Karsi kakara lelengka halu. Pasti moal nyaho kana kajadian waktu harita. Tapi aneh, kabeh ngadon kagambar dina tarangna. Menang sajongjonan mah, Karsi cendekul mikiran naon anu cikeneh daratang kana alam kasadaranana. Menang gambaran kitu, Karsi kakarak nyaho. Lamun kuburan anu aya di hareupeunana teh, kuburan saurang dukun anu paeh dibuburak ku urang pilemburan. Atuh geus kitu mah, Karsi cengkat, terus ngalios indit ninggalkeun eta pakuburan. Tapi ka imah, Karsi langsung keprak-keprak di dapur. Beres kitu, tuluy ngumbah wadah jeung nyeuseuhan baju jeung anu sejen-sejena deui. Gancangna carita wanci tengah peuting. Kasampak harita Karsi masih can sare. Anggur kekadengan bari ngumbar lamunan. Telila kadenge soranu kaketrok kana panto hareup. Atuh guragiru Karsi cengkat terus kaluar kamar. Memeh mukakeun panto, manehna naong heula kana liang bilik hayang mastikeun sahasahana.
barang ditoong, bre. Sing horeng anu datang teh salakina nyatana Darja. Darja keur ngajanteng hareupeun panto bari ngaliginci. Teu mawa babawaan, teu mawa tas, teu mawa nanaon saperti ilaharna anu balik nyabah. Estuni ngaligincing we. Dina beungeut oge katempo sepa sarta sorot panon kosong tapi seukeut. Nyaho anu datang teh Dirja salakina atuh guragiru panto dibuka. Tapi nalika keur kitu ujug-ujug. Uluh, waktosna kabujeng seep wadia balad atai ofisial. Keun atunya. Ye dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna, mamang sajamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.